Ngabuburit di istana Tante Teti, bari nempo lebah atau nyiruan, hayang madu nyiruan maka Tante Teti bibi urang mah bager pisan, jamana sok merean duit ka urang bro. Tante Teti, assalamualaikum. Tante sehat tante. Assalamualaikum. Tante Teti mah loba pisan pepelakanana. Boga kandang perum lebah nyiruan bro. Oh bager nyiruan ku urang mah diusapan. Oh ku Tante Teti ogen sarua nyiruan tadi diusapan diciuman. Oh bro, jalan-jalan ngabuburit bro di istana Tante Teti. Kadaharan bro, kan kadu geus beakeun bro. Kadu durian montong dihakan, montong di deuleu. Bro. Loba can aya ian, can aya maduan? Can. Lain lebah wae atawa nyiruan si Nin Teti mah. Ya nyiruanana bro. Nyiuman kecolagenan nyiruan mah bager. Teuweul genan. Dipelihara atas sababaraha kotak, 1, 2, 3, 4, 5, 6 menang moro di leuweung cenah bro. Nin Teti mah karena sasatuan mah bager bro. Dihanap kahakanan nyiruan kembang kawung bro. Madina karung ogenan kembang kawung hakaneunana kagemrong kadinya karena kembang kawung bro. Si Nin Teti mah jamana bager karena sato ogenan diciuman. Nyiruan ogenan diciuman ku si Tante Teti mah bro. Sakadang teuweul kakarek ogenan ngajedog dina tempat anu geus mernah dina perum ieu teuweul. Teuweul kakarek menang mindahkeun ti leuweung bro. Ieu Tante Teti mah hebat, moro teuweul bro. Bade bukber sareng Tante Teti. Bukber sakedap degenan magrib bro, sakedap degenan magrib indah alam Priangan Timur bro, indah banget bro. Bukber bersama Tante Teti euy bro. Indah banget melihat dunia, indah banget melihat wajah Priangan Timur euy bro. Pada buka bersama Tante Teti can dihurung-hurungkeun tante. Poek kan. Nu ieu ruangan ieu can dihurungkeun. Di belakang rumah Tante Teti hutan belantara dan perum lebah tuh bro. Nyiruan lebah nyiruan. Dihandapna ngampar lebah nyiruan bro ararameng menuju jalan-jalan dina kekembangan euntreuk, dina kekembangan kadu, dina kekembangan segala rupa bro. Balong ngadalek dek balong gurame bro. Tante Teti daekan pisan. Peplakan segala rupa hakaneun
Di alam priangan moal kabeakeun hakaneun bro, moal kalaparan bro, loba hakaneun bro. Kadu sakadang kadu mareurepan bro. Mareurepan ngan geus beak bro. Kadu montong dihakan. Kadu bro. Wah. Indah alam priangan bro.